Eta Can. Kata-kata hari ini, Pak Ican. Kata-kata hari ini, Mang Cacan. Aing bebeakan batur nu ngaletakan, Pak Ican. Ade, ade. Bener. Mari be tukangan saeutik atuh mereka cingali lain tarang hungkul. Heeh, sok. Oh, gitu. Aing nu ngajagaan batu nu ngasaan, Pak Ican. Kurang semangat cek aing mah, Bang. Masih kena aya hate raranagan, kurang semangat kata-katana. Henteu kos harita ning bisa keur aya nu rikodan. Kurang semangat. Di ditu ijab kabul. Terus Di dieu hate ngebul. Anjing, anjing. Di ditu akad, Gawat. Di dieu angkat. Mantap. Di ditu parasmanan, Gawat terus. Di dieu parah pisan. Wah, Apa ya, Bang? Di palih ditu nyate. Siap. Terus. Palih dieu nyeri hate. Alah. Kira konciring. Ternyata Nyeri hate, anjing. Di Bogor wedding, cakep. Di Garut standingan. Di ditu ngadangdut. Terus. Di dieu jamedut. Anjing. Keren, goblok. Di ditu ngareneng. Terus. Terus Ya hareeng. Eta mah ciptaan aing asli. Di ditu seserahan. Atuh, Cakep. Cakep. Di dieu kasurupan. Di ditu malam pertama. Terus. Dia malam imah. Kukira keresek. Terus. Ternyata mengayek. Goblok. Di dieu kokosewadan. Di ditu. Di ditu entodan. Ya, geus aing penting geus balik kantor teh ke. Di ditu akad. Yuk. Di dieu rungkad. Heeh. Eknya. Engke pan di Bogor mah si Abah jeung si Neng jeung si Adasat. Kurang sakabar ka bebenjokeun si Cacan sapeuting heuh. Heeh. Oke atuh urang kudu kantornya. Sehat-sehat.